Assalamualaikum, Mbak. Aduh. Ini kolotok. Ini disebut nate naon teh? Perhiasan sapi. Selamat menonton, jangan lupa subscribe dulu. Enak tadinya. Oke.
teh naon ya. Aduh. Jadi ngelehan ku awewe mah jalan ge. Assalamualaikum, Mbah. Puntenen mah ka dieu teh. Kita ngadak-ngadak baru di ieu sampean teh. Ah, biasa ya sih lah ting ti palitek. Da mang mah. Aye nu pupuse mang sodami ya kamari teh. Di mana itu? Kebon nam di mana? Na Mam Sangkalim. Hah? Gagal. Takdir kuat. Tidak sopan jauh. Diajak buru ngedulato-lato ini kolotok ini disebut nate naon teh perhiasan sapi. Ini bukan alat memanggil warga. Ini alarm di mana sapi ada yang maling. Jangan lupa subscribe dulu.